Ujang eta masuk-masuk ke naon? Eta biasa Neneng Prilly ieu mah kan. Andai film Beranak Dalam Kubur. Ini asa zamanna si Bokir. Ieu mah anu lain si Bokir nya, anu Luna Maya. Nu ayeuna. Ieu mah nu ayeuna Susana Beranak Dalam Kubur mah ieu Luna Maya. Tapi lamun erek ningali anu ieu nya, tah ieu nih. Eta film jadul Rhoma Irama araya. Lain Susana saur sepuh ge aya. Andai. Drama Kumbara sawarna. Ningali ieu. Kata Kian Santang. Ieu Nika Ardila. Andai. Film Nika Ardilanya ieu anak-anak Gasma, Rian Hidayat jeung Ria Irawan. Andai ujang ngikut ka. Mun ieu Blok M, Desi Ratnasari jeung Paramitha Rusady. Olga sepatu roda aya. Ieu Cinta Anak Muda mah Nika Ardila. Olga sepatu roda. Eueuh aya ge Olga Saputra. Terus nah mami bet nonton wae ieu naon film tantara hungkul geuning naon. Mami perang ayeuna naon teh da aing mah kudu nu loreng wae meureun. Andai. Korea ari eta teh mana galakona? Nya eta geranya saha kira bebeungetanana geura. Aing. Bukan, Ieu bukan ge sami nah, eta. ieu tah, eta. Dua nana eta teh. Oh. Saha eta teh aja? Si Song Joong Ki. Terus? Nya geus we tingali we eta pokona mah ieu Ini rame, lagi rame-rame. Ieu mah lalajona teh kudu bari di Koramil, kudu teh. Andai. Lain di UH. Pasukan UH unggal hajat aya. Tapi itu jang aslina geus kawin. Si ieu teh gara-gara film ieu kan kawin. Ka saha? Nya atuh kan ke pasangan anu di dieu. Ngaranna atuh. Song Hye Kyo, Song Hye Kyo. Oh. Anu baheula Endless Love. Ayeuna teh geus cerai. Anu teh geus cerai. Geus cerai deui. Oh, da engke sabaraha tahun eta rumah tanggana? Rumah tanggana nya. Satahunan nya nya. Iya. Ke datang ka Ciparai dan neangan. Lain asa lain asa naon? Sok tatangga. Sok tatangga. Satahunannya rumah tanggana. Lain sigana teh gitu. Sigana teh nu keur ngomongkeun cerai. Tapi encan boga anak kan tinu eta ti pamajikan anak. Encan. Nah, emang maksudnya kieu nya si kan si Song Hye Kyo mah anu tipe na teh nu awe si sigana teh nya tipe na teh nu awena teh naon sih da urang teu butuh da geus manehna mah ti baheula nya geus terkenal geus apa gitu nya jadi meureunna naon sih make jeung boga pasangan oge gitu. Jangan mah ipisan naonnya. Sok nya. Nya, nah sok babaturan deket sok, babaturan deket. Dah atuh sa ieu mun teu salah mah mi da santragan. Santragan. Lamun si Song Joong Ki mah teu santragan mi eta mah. Oh, adik kelas. Oh, adik kelas. Adik kelas lagi. Jadi mun urang teh mun kieu urang SMA eta mah. SMP. SMP, awal-awal SMP lah gitu. Kayak meletek. Yakin di Muhammadiyah yuk sekolah. Lain. Lain. Di PPPI. Tinggi ibuan. Nih so menyimak dan so nanti temen deket gitu nih. Aneh. Tuh ami kan aya aya nama loba akun gosip Lambetura. Berarti lain virus corona hungkul, ima virus Korea oge. Si mami ge nepikeun ka naon dicarekan ku si mama. Dicarekan dah nepikeun ka poho ku kumaha wadah, poho ngepel. Gegero. Oh, iya, Gitu gegero. nya. Balatak we. Mandi ge poho nya. Mandi poho itu mandi mandi tepung maghrib kakara mandi. Bebelaan Korea. Bisa. Jo si Neng juk ceurik ingah-ingah kan sugan teh aya nyiksa aya. Borong geus nafsu teh sumpah. Neng ceng kenapa? Ini film Korea. Andai. Ngikat ka dicak cerikan Gusti ya Allah. Anu moal cerik mah merenjang film Rhoma Irama main salam kumaha. Tapi ami baheula mah keur zaman baheula TVRI keneh mah geuningan hungkul mun nyetel film Rhoma Irama anggap geuning aya sedihna lamun geus pang pisah jeung si Ani. Oh nya nya matak aya ieu kan Rika. Danya moal kitu meureun nya nadana ge da nya teu sedih mah mah kitu nya. Aya nu pang sedihna mah Rhoma Irama mah anu laguna teh kieu. Mengapa si kecil? Sok lagu naon eta sok? Nah, mengapa si kecil tapi anu ieu na nadana kieu nih. Siapa sih kamu? Siapa kamu nya? Nadana na kieu. Aya oge si kecil mah anu Rita Sugiarto meureun anu Yang Kapankah nya, dia eta. Bahagia eta? Ya, lain, beda, beda judul, lain mah eta lain. Si kecil tak kunjung jadi besar. Lain. Dia teh kieu. Maknya Rhoma Irama nyanyi siapa sih teh kieu. Maknya Rhoma Irama nyanyi siapa sih. Tapi gayana gaya Umi anu dikieukeun teh. Hai, karena gaya Umi anu dikieukeun teh. Hai. Aneh. Ya Allah. Dalam bulan puasa mah kitu nya, bener bener. Nungguan Ngabuburit. Maghrib. Nya ngabuburit teh kitu. Ah, nggak aya gorengan tempe mah wareg. Gorengan tempe, kopi. Gitu we. Nya ke kudu araya tuh. Apa Neng tadi teh mau apa? Neng teh lupa lagi. Oh iya sih. Wah, keluarga Cemara, Neng. Selamat Neng, pagi, Neng, Ea. Selamat pagi, Ea. Selamat Neng, pagi, Neng, Ea. Nah, pasti di ditu si Waya juga. Nah, bayangan mah Ea. Naon nih cenah. Emak, nah aja Ea. Wah, lagi punten uan nih keceplosan. Lain sugan teh. Naon nih pada miwarang naon cek Waya teh. Lagi Itu Neng teh teh. Bahasa Inggris hungkul. Henteu, ieu mah film Indonesia hungkul. Oh, Indonesia. Cuman judulna we meureunnan bahasa ieu. Nah, aya mah Maria Mercedes Ujang nih. Hese mi, urang oge hayang ieu Maria Cinta yang Hilang. Heeh. Anu si Soraya Montenegro geuningan. Nya, da aing mah beuki pisan Soraya Montenegro. Jeung Josh Lewis. Henteu, Ami. Lain. Ami mah Lain eta mah. Malvina. Anjing. Anjay. Maria Mercedes Malvina mah. Ini Maria Mercedes si Malvina jeung si Tapi da Ami mah kan Maria Cinta yang Hilang. Kan Ami mah cek si Raden oge gadis pemulung. Kan Ami mah cek si Raden oge gadis pemulung. Gadis-gadis pemulung mah si Maria. Si Soraya kan? Nya anu si Soraya kan si Anu eta si teh Pedra. Si Pedra mah Rosalinda. Ai. Wah. Anda yang dure. Ya, wah. Sok pisan. Ani. Mana kucina? Di luhur meureun uang. Iya, iya, tah. Tak eta. Apa nama iya? Makan apa muda? Wah, mah meni nyarokona nya eta nu bari. Anda pusing anu. Makan apa muda? Jangan anu boga lanceuk teh ih pusing anu. Wah, kelapa muda. Nya. Ya. Oke. Nya kan sewa motor. Motor full bensin. Eta neng ti sabaraha tadi hampir 25 ti si Uang. Buku Habis. bukan. Oh, Gusti ya Allah. Ini tadi si 25 ti uang. Naon hitunganna we unggul 25. Teuing duitna mah eueuh.